Peuting kajana rinakeun di astana bulak lega lehe combreng. Angin tiis ngahiliwir nembus kulit parat kana sumsum balung. Ulu punuk ting puringkak awak ngadeg-deg kabulusan. Sakuriling bungking poek mongkleng tatangkalan ting beleg-beg hideung mata keung. Sakapeung hawar-hawar sora anjing babaung tibeh anggang. Sirut uncuing disada dina tangkal kiara nambahan ka keung. Tempatna hara-haraeun, lain sabaeun jalma borangan tong borot ti peuting. Dalah beurang oge tempatna anu harieum caneom mata keung. Malah kabejanakeun di palebah tangkarangru nu ngarampidak sesijalan. Cenah sok aya nu gaya bagan bodas, sakapeung nyikikik ciciri hilan jeung sieunan anu liwat. Antukna lamun repeuting tara aya anu waranieun ngulampreng liwat ka palebah dinya. Peuting beuki nyecep tiis, halimun turun, bungkus peuting anu jempring, tetempoan beuki heureut, rarasaan beuki rusras kagagas, sagala barobeda pikir, kasangsaraan hirup anu panjang, kasusah hirup anu lir taya tungtungna, kabaliut dina juru panon narembongan. Hirup lir di bulan tarucing, harasaan teu pugu kamana enteupna. Jiwa mangprung kumambang kabawa panglamunan. Geus kumpul deui pangacian, gek sila andekat migireun tutunggul. Sarung dibelitkeun kana beuheung bisi ka totoran jang salat. Renyem babacaan ngaduakeun bapa nu tos aya di alam baka. Pepeurieun kerjenengna keneh di dunia teu kapar bisa mulang tarima. Nyada pugu kilu kata langsara, boro bisa mere indung bapa, keur nyumponan beuteung sorangan oge lobana mah puasa nahan lapar. Ayeuna bapa geus kaditu tunggul ngan cara kieu anu bisa dijalankeun. Susuganan bae ari mineng didoakeun mah arwah nu jadi bapa teh kenging rahmat pangampura ti Gusti anu Maha Kawasa. Kakara beres ngadoa keur ngusak beungeut, can anggeus ngusak beungeut oge. Ujug-ujug gaya bag, jegug. Peureun sirah aya nu gaya bagan. Jaba disada juga jegug teu nganahaon tah. Ngarenjag kaget liwat saking puluh punduk ting puringkak, rak tangah gaya naon. Uak lieut, rarat teret, da puguh poek teu katinggalna naon. Jempling deui, rehe deui, ibun beuki nganelan, hawa beuki nulisan, kuniang gudang, cung nangtung, bismillah, rek neruskeun lalampahan. Geus mejeuna salat tahajud, karek oge ngangkat suku rek ngalengkah belah kidul sada aya anu kumarurung menta tulung, sada sora awewe halonaker lah ririwa atawa dedengean meureun piraku aya jalma wayah kiwari di kuburan ngarengkah rek neruskeun lampah tampolan mah tapi aya deui sora anu tadi menta tulung sorana tarik ayeuna mah tulung ditungtungan ku seuri ngajerele ngahihi sada kunti panasaran ditempoan deui breh dina handapeun tangkal nu hieum aya nu kokolebatan bodas camukmuk nangtung sagede jalma disampeurkeun di deukeutan ngarah jelas hayang apal kana rupana kumawani nyingsieunan kawas nu teu apal bae. Tulungan abdi Kang. Saha Andika? Kumawani ngajungjurigan kula kawas nu teu apal bae. Kula mah terasieun ku jurig nyaho. Rada kasar nanya teh bakatku keheul. Duh, ampun paralun Kang. Abdi teu kumawantun sajanyingsinan salira Kang. Lemes nyaritana teh aya ku aneh.
di baru ngeluk tungkul siga nu ceuri. Rambutna anu ngarumbai panjang sabagian nutupan kana tak-takna ririakan kaanginkeun. Tulungan abdi Kang, tos puluhan tahun kumambang hirup di alam marakayangan, siksaan demi siksaan, terus gundag-gundag diri, abdi teu kiat kulami nandang panyiksa anu rohaka, abdi hoyong leupas tina kaayaan anu karandapan saperti ayeuna, teu daya teu walakaya, teu bisa leupas tina siksa anu terus-terusan nyasaak diri. Dedeh teuing Nyai, saha atuh anjeun teh? Naha tos sabaraha lami anjeun hirup di alam marakayangan? Ngahlas oge ngabandungan caritana. Jadi penasaran, hayang apal kana lalakon dirina. Nami abdi Suharti, abdi maot di zaman gorombolan, layon abdi dikubur di tengah leuweung. Luk tungkul alun dumareuda. Kain bodasna ngageleber kaanginkeun, selengseng bau rampe nebak tungtung irung. Di zaman gerombolan saumur jeung hirup akang atuh. Nah make dikubur di leuweung, pedah naon atuh? Abdi diculik, diperkosa, teras ditandasa. Tulungan Kang, abdi teu kiat nandang panyiksa anu rongkah. Melas melis medar lalakon dirina, dikawatireun hayang dipikarunya jiga nama. Kutan kitu Nyai. Sabaraha umur anjeun waktu harita? Nuju yuswa 28 tahun Kang. 28 tahun mah keur sumedeng mangka kembangan. Jeung geulis jiga nama ieu awewe teh keur di dunya nama. Kaciri gurat beungeut anu ngadaun seureuh, alus tangtung hadewanda, awak lenjang irung mancung, pipi koneng panon ceureuleuh hideung. Kek ieu teh beneran atawa anjeun keur ngaheureuyan? Panasaran bisi ieu teh jurig ngiliwuri anu ningkahan. Duh, terpisan-pisan sejak kumawantun ngaheureuyan salira. Abdi lumantung tinu jauh, kumalayang tinu anggang, seja nyusul-nyusul harewas angin, anu ngawartosan, cenah di ieu tempat, abdi baris tepung jeung jalmi, anu bisa ngalepaskeun diri abdi tina sagala panyiksa. Dumareuda ngabejer beaskeun pamaksudanana. Tos tepung sareng anu dipilari ku Nyai teh? Tos lami abdi aya di dieu, unggal wengi abdi ningali hijalmi anu sok nyumpingan kuburan sepuhna. Ceuk harewos cenah anu baris nulungan abdi teh hiji jalmi anu sok nyumpingan astana sanes mangsa. Jalmina teueung taya kasieun, tapi salami ieu sim abdi teu walakaya, teu tiasa nembongkeun diri ka salira. Nembe ayeuna jirim teh tiasa atra katingali ku salira. Kek, naon hubunganana antara harewos angin jeung diri akang? Duh, pan salira akang anu dipilari ku abdi teh, mung salira anu tiasa ngabebaskeun diri abdi. Jadi Nyai tos lami nya aya di dieu? Muhun lami Kang. Jadi anjeun atuh nu sok kabejakeun, sok kajungjurigan gagaya bagan dina tangkarang ru nying sieuna anu ngaliwat teh.
Rumaos Kang. Nah atuh rek menta tulung kalah nyieun ulah. Pedah naon atuh? Iseng eta mah Kang. Resep ngaheureyan jalma-jalma hengker, borangan, ting koceak, ting gorowok, alawah euleuweuh, kawas anu owah. Ongkohan mungku jalan kitu abdi tiasa reureuh tina panyiksa. Janten abdi mendak kasuka ka bunga. Nyai, di tadi anjeun nyebut wae panyiksa. Panyiksa model kumaha tuh? Tuh Kang, unggal wengi abdi teu boleh diudag-udag panyiksa, teu aya reureuhna. Aya hiji barang kawas tongkat besi, tungtungna burahay beureum kawas menang meuleum. Eta tongkat nojosan kana sakur liangan anu aya dina badan abdi. Teureun-eureun, nyeri, panas, jeung peurih nu taya hinggana. Tulungan Kang, abdi sakap beungar rasula, aya pikir hayang balik deui ka alam dunya. Tapi pan waruga tos sirna. Nurutan ngiring jeung batur murut tempat anu tos diatur. Teu walakaya unggal rek lebet ka eta tempat, awak teh nembrag hahalang anu rongkah. Antukna mental deui ka alam marakayangan. Dedeh teuing. Tapi pan teu katerangan anu kapendak ku Akang dina Al-Qur'an. Mun disundakeun mah kieu. Sing saha jalma anu nyieun kahadean ka jalma anu lian, mangka eta jalma bakal diganjar jeung dimulyakeun ku kahadeanana. Tapi sing saha jalma anu nyieun kajahatan ka jalma anu lian, maka eta jalma bakal dihukum jeung dicilakakeun ku kajahatanana. Leres kahartos Kang. Dumasar kana eta katerangan, Akang rek tumanya. Tapi menta jawaban anu jujur. Mangga Kang, bade tumaros naon? Waktu kehirup di dunia, ari anjeun jalma model kumaha? Tobat, ampun Kang. Rumaos abdi teh jalma doraka. Hirup mamprung, nutur-nutur nafsu ngabrung. Tunggul dirarud, catang dirumpak. Rucah awuntah, poho kana ibadah. Sagala paharaman dijalankeun, dudukun, sagala pamake diterapkeun. Kasuka diumbar teu dihiding, kaduhung abdi teh Kang. Paingan teuing atuh Nyai, kapan ceuk katerangan cenah sakumaha gedena dosa anu dilakukeun ku manusia, langkung ageung keneh rahmat pangampura Gusti Allah. Nah Nyai teu kungsi tobat. Teu kabujeng Kang, ari sugan hirup di dunia teh bakalila. Ari sugan moal ngalaman tunggar asig ayeuna. Reueus ku pangalem deungeun, majar abdi teh wanoja lenjang. Alus rupa hadewanda, geulis lain pupulasan, estu geulis bawa di ngajadi. Nu bogoheun paboro-boro, nu hayang paheula-heula, teu pilih-pilih lalaki, asal suka, asal senang, asal gede pamahugina, dilayanan, diayonan, sadaya karesep dianter karep. Kalang su anjeun mah Nyai. Muhun rumaos Kang, tapi wayahna abdi tulungan. Melas melis dikawatireun menta ditulungan, hayangeun bebas tur bisa mulang ka alam anu sampurna, siga arwah batur. Insya Allah. Tapi anjeun kudu pasrah. Dijawab bari unggek
mere pangharapan. Jadi kewajiban salaku mukmin pikeun nulungan anu keur manggih tunggara. Geus kuduna ditepungkeun ku anu ngatur bumi langit. Pedah dina diri aya sampahna. Sumangga abdi sumerah Kang. Nyaritakna dari anaker aya tanda-tanda jika jurig nyiriwuri nu katingali teh jirim anu keur sumerah pasrah. Sok atuh beresan tah rambut anu awut-awutan katukangkeun. Rambutna disisir ku ramo dibereskeun dikatukangkeun. Panjang jaba kandel hideung nuruban tonggongna. Bismillah hasbunallah wa ni'mal wakil nimam maula wa ni'man nasir. La haula wala quwata illa billah. Ngagereneng babacaan manjatkeun puji ka Gusti Allah. Ceg rambut gimbal panjang teh dikeupeu page terus dicentok diuleng satakar kebek bari babacaan. Masya Allah hadirun abadan abada. Tobat ampun. Koceak dengek ngajerit maratan langit, ngoceak maratan jagat. Rumpuyuk eta jirim teh ambruk kana lemah, teu daya teu walakaya. Sot rambutna dilepaskeun. Gus, jirim tadi robah jadi haseup bodas. Les eta haseup teh sirna kaanginkeun, peuting rehe deui, jempling deui. Tapi hawar-hawar ti kaanggangan aya sora meulah simpena peuting. Wilujeng kantun Kang, atur nuhun. Alhamdulillahirabbil alamin. Jung dijajabkeun ku pangdoa mugia anjeun kenging pangampura. Peuting beuki simpe reat ka awang-awang langit nu tadi reueuk angkeup ka halangan mega hideung ayeuna geus cangrak deui. Bentang ting kariceup baranang bulan nu karisa pasi ngagelenyu imut. Kawas anu surti suku dilengkahkeun rek neruskeun lampahan. Ngalieu keula kapal lebah tadi urut haseup nyeles. Bat jika aya nu ngolenya semu koneng panasaran balik deui diilikan. Bre aya nu koneng sagede jarum dicokot diteges-teges beu gening susuk emas. Ieu jiga nama anu terus-terusan ngudag-ngudag arwah tadi teh. Ngorehkeun taneuh saeutik terus eta susuk teh dikuburkeun di eta tempat. Tuturubun kalebakeun terus mentas walungan Cibantar hanjat ka darat seseleket mapai-mapai jaleng sawah nu parena keur sumedang barukah. Teu lila anjog ka tajug nu aya di tengah pasawahan luhureun balong. Ucul-ucul gebrus mandi ngerlepkeun maneh kana cai balong anu herang agenclang. Gadok noroktok awak kahod-hod kabulusan bakat kutiris. Beres wudu cat hanjat ka tajug nu aya di luhur balong. Hate sumelende tiisting trim hate sumelende teu aya geuneuk ngaleukmeuk. Malungbang timur caang bulan 14 jalan gede sasapuan hiceup jeung renghap jantung jeung endagna diri jeung tangtunganana sumerah pasrah. Desa Patakaharja Rancah Ciamis diropea ti Mangle. Pamirsa, rupi namung sakitu anu tiasa kapihatur kusim kuring, mudah-mudahan janten eunteng pikeun hirup urang. Canak anu saena, piceun anu awana, billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.